Ana urang ngalika warta salajengna pamirsa ieu dina raraga ngamumule seni budaya Sunda nu aya di Jawa Barat. Komisariat Hiji Pangandaran nyalagarakeun Festival Lomba Siswa Nasional di Pangandaran. Urang tinggal wartana. Kalawan nyoko tempat di SMP Negeri Hiji Kalipucang Pangandaran, Komisariat 1 Pangandaran nyalagarakeun Festival Lagu Sunda Anyar-anyar ieu. Para pamilon wawakil ti unggal sakola nu aya di Pangandaran nembongkeun kabisana dina ngahaleang dina panggung nu geus disadiakeun. Sangkan taya suudon jeung bebas tina tudingan nepotisme nu ngajurianana lain ti pihak sakola, tapi ngahajang ngondang profesional dina widangna. Eta hal teh ditandeskeun ku Kepala Bidang Pendidikan Dasar Dinas Pendidikan Pangandaran Munir ngawakilan Kepala Dinas Pendidikan Pangandaran Sobar Sugema. Iya teh acara FLS 2N ya. Festival Lomba Seni Siswa Nasional. Salah satunya itu adalah perlombaan seni tradisional. Nurutkeun Munir, eta lomba teh tujuan utamana nya eta sangka nonoman nyaah kana seni Sunda. Ku eta cara dipiharep nonoman Pangandaran antukna daek ngamumule seni Sunda. Tentang Sefurahman, TVRI Jawa Barat ngewartakeun.